pani nengan unggaran urang patepan gunung timpang juga mauru tekung singan najan jauh tapi butuh mituturan mikahe mani ngantosan anjeun gas mangsa basar jeung duaan kopina somiana jadi ciri wanci anjeun anu matri akan didinya neng nukung sinyarengan kedai kopi panyindangan mata kairut rasa kopi gunung timur pasti mahukeun janji bahan endah jeung asri harita urang pasini panyindangan jadi saksi ke kemana-mana akan didinya neng nuku sinyarengan kedai kopi panyindangan mata kairut rasa kopi gunung timur pasti nikmahkeun janji kopi gunung.